سبيل الدموع سبيل مريح. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma pasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun al muslimun ittaqullaha haqqa tuqatih wa haqqa tilawatih wa haqqa jihadih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwun mubin. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin was-sakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur tetap kagungan Allah Subhanahu wa taala anu mana berkat fasilitas kudroh sinareng irodahna urang sadayana tiasa kempel dina ieu saah anu mudah-mudahan naon rupihal anu parantos dikorbankeun ku urang sadayana sehingga jantenkeun nilai amal anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinareng salamna Allah pamudah-mudahan selalu terlimpah curahkeun ka junjunan urang sadayana yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teh hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, tabiin, itba'ut tabiin, malah mandar sampai ka urang salatu umatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ahina fiddin rahimakumullah. Insyaallah dina kesempatan anu ayeuna mangga urang sami-sami aos tur dikaji urang sadayana salah sawios dawuhan Allah Subhanahu wa taala anu tertulis termaktub dina Quran surah Al-Baqarah ayat 208. Saalit ngeunaan kana Quran surah Al-Baqarah ayat 208 ieu ayat teh ngagaduhan asbab nuzul, sebab turun. Pangna Quran surah Al-Baqarah ayat 208 dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh ieu bertalian sinareng Abdullah bin Salam jeung para pengikutna anu mana araranjeuna ketika nampi kana risalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam narima kana Islam, memeluk kana Islam, tapi masih mempunyai tradisi atau kebiasaan nyaeta dina syariat di luar syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon anu janten kabiasaanana nyaeta aqdomus sabta. Nomor kahiji sok ngagungkeun kana poe Sabtu. Jadi memprioritaskan ibadah dina poe Sabtu. Kemudian wakarihu al-ibila badal islami. Mika ngewa ngate menangkeun kana ngadahar daging onta, padahal dina syariat Nabi Muhammad onta itu halal untuk dimakan, halal untuk dikonsumsi. Maka ku kasus eta, ku kisah Abdullah bin Salam wa ashabih jeung para pengikutna anu memang latar belakangna Abdullah bin Salam jeung para pengikutna teh ti orang-orang Yahudi awalna. Kemudian narima kana Islam, narima kana risalah Kanjeng Nabi Muhammad, tapi cek tadi teh masih mempunyai kebiasaan nyaeta di agama Yahudi. Ahina fiddin rahimakumullah. Maka bertalian dengan hal eta Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun Quran surah Al-Baqarah ayat 208. Anu bunyina ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwun mubin. Saur Allah Subhanahu wa taala, hei jalma-jalma anu iman anu ngabenerkeun ka Allah Subhanahu wa taala, ngabenerkeun kana risalah Kanjeng Nabi Muhammad, udkhulu fisilmi kafatan, kudu asup araranjeun teh
Karena agama Islam teh kapatan barina totalitas keseluruhan. Wala tattabi'u khutuwati syaiton, kade araranjeun teu meunang nuturkeun atanapi mutabaah kana jejak langkah setan. Innahu lakum aduwwum mubin, saestuna nu ngaranna setan teh mangrupakeun musuh anu jelas, musuh anu nyata keur jelema-jelema anu iman. Dina Quran surah Al-Baqarah ayat 208 ayat 38 anu memang kurang harus dipahami. Nomor pertama yaitu amanu. Yang pertama yaitu amanu. Yang kedua yaitu pisilmi. Kemudian yang ketiga yaitu kapatan. Jadi pisilmi kapatan. Amanu mangrupakeun kalimah fiil anu mana masdar tina lapad amanu teh nyaeta iman. Kemudian isim fa'il atau pelaku daripada keimanan ieu disebut mukmin. Disebut mukmin. Jadi amanu teh kata kerja, kemudian konsepna nyaeta iman, kemudian pelaku dari konsep tersebut yaitu dikategorikan sebagai mukmin. Seseorang bisa dikatakan seorang mukmin ketika geus nempuh kana proses keimanan. Kenapa keimanan itu harus ditempuh prosesna? Karena saur Allah Subhanahu wa taala, bismillahirrahmanirrahim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Tatkala Allah Subhanahu wa taala ngaluarkeun urang sadayana tina jero rahim anu janten ibu urang sadayana, la ta'lamuna syai'an. Kondisi urang salaku anu dikaluarkeun ku kolot urang teh la ta'lamuna syai'an, teu apal kana naon-naon. Teu apal ngaran kolot saha, teu apal ngaran lanceuk saha, teu apal ngaran dulur saha. Begitupun teu nyaho tentang kewajiban-kewajibanana. Maka dibalik ketidaktahuan manusia ketika ieu manusia dikaluarkeun tina jero rahim anu jadi indukna, maka waja'ala lakumus sam'a, ku Allah Subhanahu wa taala dibere pangdenge. Kemudian wal absor, ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan paningali. Wal afidah oge ku Allah Subhanahu wa taala dibere hate pikeun narima kana naon wae rupa hal anu disampaikeun ku para rasul Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan melalui sebuah proses memanfaatkan potensi anu ku Allah Subhanahu wa taala dipasikeun tadi teh ya, maka narimalah karena konsep iman ieu. Berarti orang yang menjalankan terhadap konsep iman disebutkan sebagai seorang mukmin. Apa yang harus dikaji? Nah, anu dikaji dina waktos anu ayeuna nyaeta naon fungsi iman dina kahirupan sapopoe. Sabab naon hartina hiji perkara lamun urang teu apal fungsina. Contoh baroga HP di imah, anu kuduna HP teh jadi sarana untuk mempermudah alat komunikasi jarak jauh supaya lebih mudah. Kusabab teu apal fungsina malah dijadikeun talena, malah dijadikeun tilam, dipake nyiksikan bawang, dipake nyiksikan tomat, dipake tilam paragi nyiksikan daging. Nah, hingga akhirnya manfaatna aya dipake talenan. Ngan pedah secara fungsi utamana tidak berjalan. Begitupun seorang mukmin. Ketika seseorang menyatakan dirinya sebagai seorang mukmin, anu ngimankeun ka Allah Subhanahu wa taala, ngimankeun ka Rasul, ngimankeun kana risalahna, maka kudu apal naon fungsi iman dina kahirupan sapopoe. Nah, pertama, fungsi daripada iman dina kahirupan sapopoe teh nyaeta sebagai asasul amali. Jadi iman itu harus berfungsi sebagai asasul amali. Yang kedua, fungsi daripada iman itu adalah tahrikul amali. Kemudian yang ketiga, fungsi daripada iman itu adalah taujihul amali. Nah, iya fungsi iman. Jadi fungsi iman pertama itu sebagai asasul amal, artinya dasar-dasar aktivitas anu kurang dilakukan. Kemudian fungsi iman yang kedua nyaeta tahrikul amal,
sebagai penggerak seseorang untuk melakukan pekerjaan. Kemudian yang ketiga, fungsi daripada iman itu adalah taujihul amal, berfungsi sebagai pengendali diri orang, pengendali aktivitas orang sehingga mampu ngaoperasionalkeun diri dina perkara anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi asasul amal itu dasar pagawean, ya, iman. Kemudian yang kedua, tahrikul amal sebagai penggerak aktivitas. Kemudian nomor 3 sebagai taujihul amal, pengendali tina raga urang, pengembali tina aktivitas anu ku urang dilakukan sehingga urang yang mana perkara anu kudu dipigawe jeung mana perkara anu ulah dipigawe. Nah, ini ya, jadi harus dipahami ya. Ketika satu fungsi tidak berjalan, maka tidak sempurna keimanannya. Misalkan tahrikul amalnya berjalan, iman sebagai taujihul amalnya berjalan, tapi sebagai asasul amal tidak berjalan, maka tidak dikategorikan sebagai seorang mukmin anu sejati. Ketika seseorang ngalaksanakeun prosedur keimanan disertai dengan fungsi, maka dikategorikan sebagai seorang mukmin. Tapi tatkala seseorang tidak mengoperasionalkan ngaranna iman dina kahirupan sapopoena, maka kata Allah Subhanahu wa taala, wa minan nasi mayyaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhiri wa ma hum bimu'minin. Jadi di antara sawarehna manusia, sawarehna jelema bakal aya anu ngomong kuring teh iman ka Allah, kuring teh iman kana poe akhir, wa ma hum bimu'minin, tetapi di hadapan Allah Subhanahu wa taala tidak dikategorikan sebagai seorang mukmin. Sehingga urang sadayana kudu berupaya sebagai seorang mukmin yang mengimani terhadap Allah Subhanahu wa taala, mengimani terhadap Kanjeng Nabi Muhammad, mengimani terhadap risalah anu dicanangku Kanjeng Nabi Muhammad, berarti senantiasa berupaya kumaha iman teh supaya berfungsi dina kahirupan sapopoe urang sadayana. Yang kedua, tidak cukup dengan iman saja dina Quran surah Al-Baqarah. Tidak cukup hanya dengan pembenaran saja, harus ada sikap anu ku urang ditunjukkeun. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, udhulu fisilmi. Udhulu fisilmi. Fisilmi kapatan. Kudu asup araranjeun kana agama Islam teh kapatan barina totalitas, sagelemengna. Teu meunang satengah-satengah. Nah, apa yang disebut dengan silmi? Maka fisilmi yaitu al-Islam. Berarti seorang mukmin itu masih mempunyai kewajiban untuk memasuki dinul Islam, untuk memasuki sistem anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala, yaitu Islam. Mahwal Islam. Apa itu Islam? Sebab cek tadi teh ya, di akhir zaman mah bakal loba jelema anu ngaku dirina sebagai seorang muslim, tapi Islamna saja teu nyaho. Ya, padahal kan Islam itu kan konsep. Pelaku daripada keislaman maka disebut muslim, isim fa'ilna. Jadi dikategorikan sebagai muslim teh lamun ngajalankeun konsep Islam, dikategorikan sebagai muslim. Ketika tidak menjalankan karena konsep Islam, maka tidak dikategorikan sebagai seorang muslim. Maka makna daripada Islam, ya, supaya singkat dan padat, ya, makna daripada Islam nomor pertama adalah at-taslimu. Ya, jadi makna Islam pertama itu at-taslimu. Kemudian yang kedua, makna daripada Islam itu adalah al-inqiyadu. Ya, bisa dipahami? Jadi yang pertama makna daripada Islam itu at-taslimu, kemudian makna daripada Islam yang kedua itu adalah al-inqiyadu. Nah, at-taslimu dan al-inqiyadu. Apa at-taslimu? Masrahkeun sakabehna kabeh ngan ngumpul ka Allah Subhanahu wa taala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kabeh dibikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan konsep at-taslimu berarti orang mengoperasionalkan diri orang secara anfusia, mengoperasionalkan secara maliyah, amwaliyah, harta orang, kabeh untuk kepentingan agama Allah Subhanahu wa
wa ta'ala. Kabeh untuk kepentingan nyaeta Islam. Jadi ngaoperasionalkeun diri, ngaoperasionalkeun harta, kabeh dibikin ke Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadayana tidak mempunyai rasa untuk memiliki. Contoh anfusiah, taslim secara anfusiah berarti bagaimana orang senantiasa berupaya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngalaksanakeun salatna, ngalaksanakeun puasana, ngalaksanakeun kana dakwahna. Nah, kemudian taslim secara amwaliyah berarti bagaimana orang ngaoperasionalkeun harta orang sesuai dengan parentahan ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi dikaluarkeun infakna wa mimma razaqnahum yunfiqun, dikaluarkeun zakatna, oge dermawan ngaluarkeun kana sedekah jeung ihsana. Nah, maka itu adalah konsep taslim. Ketika anfusiah tidak melaksanakan ibadah, kemudian amwaliyah tidak melakukan prosedur harta sesuai dengan apa yang telah Allah tetapkan, berarti konsep seorang muslim ieu tidak sempurna memegang dina Islamna. Pan ayahnya, poe ayeuna terjadi seseorang misalkan sudah mapan mencapai nisab tapi teu daek ngaluarkeun zakatna dalam bar aya. Aya oge rajin segala rupana gentara daek infak aya kan kitu. Nah, maka konsep ataslimu mah harus berjalan semua. Kemudian yang kedua adalah konsep al-inqiyadu. Terikat. Sehingga dengan ikatan ini yang menghubungkan antara abid jeung ma'bud, anu ibadah jeung anu diibadahan melalui sebagai prosedurna, maka dengan konsep al-inqiyadu seorang muslim itu harus terikat. Terikat dengan Allah Subhanahu wa taala, terikat dengan Rasulullah, dengan mengimani atau mutabaah terhadap risalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti dengan konsep al-inqiyadu, bagaimana seorang muslim itu hidupnya harus terpimpin dan teratur. Kudu jelas. Ya, jadi keterikatanana jelas kepada Allah dan Rasul. Kemudian keteraturanana jelas dina kahirupan sapopoena. Sabab tadi makna daripada Islam itu ataslimu wal inqiyadu. Jadi menyerahkan hidup terpimpin ya, dan juga teratur. Bisa dipahami ya? Ketika hilang salah satuna, misalkan konsep ataslimu ada, tapi konsep al-inqiyadu teu aya. Masrahkeun mah geus, kan ngirup diatur. Nah, berarti tidak sempurna keislamannya. Atawa hirupna mah diatur ngan pedah mung taslim, mung masrahkeun sagala rupana, berarti tidak sempurna keislamannya. Maka dikategorikan sebagai muslim anu sejati ketika konsep ataslimu kemudian konsep al-inqiyadu ia diaplikasikan di kahirupan sapopoe. Jadi pahami ya. Nah, kemudian yang kedua, bukan hanya fisilmi memasuki kepada Islam, tapi secara setengah-setengah. Setengah-setengah teh model tadi. Taslimna mah geus ngan pedah teu al-inqiyad. Atawa al-inqiyadna mah geus ngan pedah teu taslim. Maka diberikanlah lapan hafatan yang menjadi haliyah. Berarti harus berjalan di kahirupan sapopoe kapatan ya. Jadi totalitas asup kana Islam teh ulah setengah-setengah, ulah keur butuh kakara daek ngadeuketan kana Islam teh, begitu geus kacumponan pangabutuhna jauh deui tina Islam teh. Begitu aya pangabutuh kakara daek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teh, begitu geus dicumponan pangabutuhna jauh deui ti Allah Subhanahu wa taala, berarti teu kapatan. Maka dengan konsep kapatan, berarti kumaha carana urang menjadi muslim anu totalitas, supaya henteu setengah-setengah. Maka kapatan itu tafsirna tiga. Yang pertama yaitu asasul Islam, ya, asasul Islam. Yang kedua Kadia saja. Nah, jadi pertama asasul Islam, yang kedua binaul Islam, kemudian yang ketiga yaitu muayyidatul Islam. Muayyidatul Islam.
Jadi bisa dikategorikan sebagai muslim sejati itu muslim yang totalitas. Maka seorang muslim memasuki terhadap Islam itu ditempuh asasul Islam yang menjadi dasar keislaman. Apa yang menjadi dasar keislaman? Yang pertama adalah iman, kemudian yang kedua adalah tauhid. Jadi membenarkan terhadap Allah Subhanahu wa taala, membenarkan terhadap risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad, kemudian bertauhid, ibadah hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi semuanya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan konsep tauhid. Nah, maka kita mengenal salah satu absahnya ibadah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ketika memang ibadah yang kita laksanakan itu karena modal ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Al-Fatihah mungkin orang sudah hafal, geus ararapal. Iya kana budu. Ya. Jadi iya kana budu tekan seharusnya susunan itu kan secara kaidah asal fiil, fa'il, maf'ul. Tapi malah dina eta ayat mah dibalikkeun jadi maf'ul miheulaan fiil, fa'il. Nah, maka ada sebuah rahasia. Naon rahasia nanya eta tahsis. Penghususan bahwa ngaran ibadah mah nganungkul kabeh ka Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh ada konsep peribadahan anu dilakukan dengan tujuan kepada makhluk. Nah, jadi dengan tujuan kepada makhluk, karena lamun tujuan anak kepada makhluk kata Imam Syafi'i ridona si goyatun lan tudro. Lamun teh mah ridho jelema anu jadi tujuan dina segenap aktivitas anu ku urang dilakukeun lan tudro. Salilana oge moal pernah kapenah. Ya, bisa dipahaminya. Jadi asasul Islam itu adalah iman, kemudian bertauhid, menjadi seorang mukmin, kemudian bermuwahhid, menjadi seseorang yang bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, penafsiran daripada kapatan itu adalah binaul Islam. Bangunan keislaman. Asasul Islam itu ibarat pondasi rumah, kemudian binaul Islam berarti bangunan keislaman atau tiang-tiang daripada keislaman. Nah, binaul Islam. Maka isi daripada binaul Islam itu dua. Pertama yaitu ibadah, yang kedua yaitu akhlak. Nah, jadi seseorang bisa dikategorikan sebagai muslim sejati lamun memang aya buktina sebagai seorang muslim. Naon buktina? Berarti daek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Da ngaku jelema Islam tapi tara daek salat, ngaku jelema Islam tapi tara daek puasa, ngaku jelema Islam tapi tara daek infak, tara daek dakwah, tara daek zakat, maka tidak dikategorikan sebagai seorang muslim anu kapatan. Nah, maka binaul Islam itu berarti bagaimana orang senantiasa beribadah ke Allah Subhanahu wa taala. Salat, katakan as-sholatu imaduddin, salatnya merupakan pihak agama gitu pana. Begitupun ibadah-ibadah anu sanesna. Baik ibadah anu sifatna ritual ataupun ibadah anu sifatna sosial. Kemudian yang kedua yaitu akhlak. Akhlak itu adalah Al-Qur'an. Artinya seorang muslim yang berakhlak bagaimana menjadikan Al-Qur'an itu sebagai sistem kehidupan anu dipraktekkeun dina kahirupan sapopoe. Sistem kehidupan anu dipakai dina kahirupan sapopoe, sehingga dengan konsep Al-Qur'an seorang muslim itu apal mana anu kudu dipigawe jeung mana anu ulah dipigawe, mana anu kudu dituang jeung mana anu ulah dituang. Nah, ketiga muayyidatul Islam sebagai atap atau penguat pelengkap daripada keislaman, seperti amar ma'ruf kata Rasul, man ra'a minkum munkaron falyughayyir biyadihi, fa ilam yastati fa bilisanihi, fa ilam yastati fa biqalbihi. Ketika melihat kemungkaran yang terjadi, nah maka konsep muayyidatul Islam, maka berani merubah dengan kekuasaannya, berani merubah dengan kekuatannya. Fa ilam yastati fa bilisanihi, ketika tidak mampu merubah dengan kekuasaan, maka rubahlah dengan lisan. Kemudian jika tidak mampu merubah dengan lisan, fa biqalbihi, maka rubahlah dengan hati. Berarti pengingkaran bahwa segala sesuatu yang berbentuk kemunkaran itu harus diingkari kurang sadayana. Nah, jadi
kembali deui bahwa dengan konsep seorang muslim anu sejati bisa dikategorikan muslim sejati ketika melakukan pekerjaan asasul Islamnya, kemudian menempuh pekerjaan binaul Islamnya, kemudian menempuh pekerjaan muayyidatul Islamnya sebagai atap atau penguat dalam keislaman. Sehingga mudah-mudahan dengan kajian anu ayeuna Quran surah Al-Baqarah ayat 208 memberikan pemahaman ka urang sadayana bahwa urang kudu bisa menjadi seorang anu benar-benar iman di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Urang kudu bisa menjadi seorang muslim anu benar-benar diakui oleh Allah Subhanahu wa taala dengan jalan apa? Dengan jalan ngalaksanakeun kana naon wae rupa hal anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, oge ninggalkeun kana naon wae rupa hal anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Itulah sahabat biker dimanapun berada, mudah-mudahan dengan wasilah kajian walaupun singkat tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki paham kepada kita semua, sehingga mudah-mudahan kita semua senantiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, senantiasa diberikan kecerdasan sehingga mampu melaksanakan juga mampu memahami terhadap segala sesuatu anu diparentahkeun ka urang sadayana. Aqulu qauli hada astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.